Ngaso heula, ngaso heula, ngaso, ngaso. Para mitra sadaya, heuleut 5 menit korosak cenah kadenge soda nu ngorosak siraheun. Ret si Ongren tangah anabreh aing keur ucang-ucangan dina dahan waru. Per mimiti si Ongren ngeleper di barung kuratugna jajantung. Bulu punuk meuni cawigwig teu puguh rasaan, geus teg timur si Onglen mah. Nu keur ucang-ucangan dina dahan waru teh disebut kuntilanak teh. Kitu deui si Kardun meuni sarua pisan ningali pikasieun. Manehna ningali anu ngabelegbeg sing sarua hideung palebah tangkal haur. Atuh birit si Kardun meuni pisikna kokoplokan. Jigrah-jigrah nu ngabelegbeg hideung teh katingali. Siga nyamperkeun. Tina kituna si Kardun lalaunan mundur siga nu ngoronang.